Hayam geus kongkorongok rek mapag panon poe nu moal lila deui bakal nyaangan dunya. Bray, bray, panon poe nyaangan lembur kuring. Seueur pisan jalmi nu kaluar rek ikhtiar milari rejeki nu halal. Lembur kuring endah katingalna matak sono mun kuring nuju di kota. Lembur kuring endah pamandanganana, lieuk ka tukang gunung, lieuk ka hareup gunung, lieuk ka sisi gunung. Lembur kuring dikulilingan ku gunung. Sawah ngampar endah di mana-mana. Matak betah, matak bunga. Wahangan nu caina herang, nambahan endahna alam. Tiis ceuli herang panon mun cicing di lembur kuring. Hayu baraya, hayu sadayana, urang jaga ku salarea supaya anak incu urang ngalaman kabungahna. Lamun teu ku urang, rek ku saha deui ngamumule warisan budaya, ngajaga alam nu sakitu endahna. Hayu sadayana, hayu urang lestarikeun alam sareng budaya.